Waduh, ini kan berdua teh. Ah, daripada ngulang di saung mah euy. Mending kana ka sawah aing ah. Rek ngalaawi keur pager, tapi di dinya teh itu geus tegeran. Sugan we nyanggut. Tangga ah. Ah, dasar nu gelo. Aing sakieu ngajentul gede oge meni dianggap marmot. Awas kawalat sia. Daripada ngurek temenang mah mending ngalah kalapa ah. Ganti wa bejan sirah teh tunting kumah kalapa sirah kana sirah. Aduh, hiri mah wa capek, wa capek, wa bismillahirrahmanirrahim. Jampe jampe harupat gerak gede gerak lompat. Wah wah, aduh wa nuhun wa, aduh sami-sami wa, waduh bejan sirah mah ya insyaallah awanya. Ketuanya, ketuanya kaituhan ya kebon awalnya ya, tunggu kade hati-hati tahu nyebrang jalan kade nyebrang jalan hati-hati di jalan mentas mentasna.